Doi. Aing kamari nyeri hate ku si Dewi euy. Gawean pisan. Wah, aing bapana motor aing geura ngawaduk si eta mah. Heuh, sanas aing lupatan capek. Sarua aing hangeho anjing. Kan urang euy. Nyeri hate pisan ku aing kudu dibales deui. Asli nyeri hate urang. Terus ditipu kitu si Dewi. Aing urang ieu balas aing. Ayo atuh. Kumaha ya mun geus nyampe ka kantor? Api-apina kaburuan. Si Hasan kan sok riweuh. Wah. Udah lah sih. Ini jam jam 12 euy. Hiji pas pisan sia teh sare. Sare sia teh mah nya. Heeh, ini teh mun geus nyampe ka kantor mah anjir. Hudangkeun dia teuing, kebakaran sina lumpat manehna pasti dari eta. Ewang da. Aing nyeri hate asli asa di pisan si Dewi. Sip lah. Da nyeri hate we Dewi. Goblok kemari capeana urang lulupatan. Ya, ya, kaina wae. Udah kedeung deui nyampe da. Tinggal tinggal. Sip. Ya. Ayo. Si Dewi geus sare euy. Malaunan. Udah, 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 buru, udah, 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 buru, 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 udah, udah. Ayo kedudukan. Dapur, dapur, buruan, buru, buru, buruan, dapur, ayo, ayo, lagi, ah, buru, buru, banjur, banjur, buru, banjur. Ah. Tuh mah. Ewang sia, ini nggak kemarin nggak jalan aing, aing. Oh, sia. Ah, dicikeun juga mah. Sare atau bukan? Iya, orang sare, orang.